untuk saudara Ali. Coba Anda buka surah 64 4 paslon 1 surah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paslun dari tadi pasal satu sholat di hari cicing dina sholat etasir tatun ayat genep baina takbiratul ihromi tegesna kahiji antara takbiratul ihrom wa doa il iftitahi jeng doa iftitah wa baina doa il iftitahi jeng antara doa iftitah wa ta'udi jeng maca ta'ud wa baina li fatihati jeng antara maca fatihah wa ta'udi jeng maca ta'ud wa baina akhirul fatihati jeng antara kuntum fatihah wa aminin jeng maca amin wa baina aminin jeng antara maca amin. Cukup, coba anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina yukauluhu te musamir ngejelaskan cicing sakedeng dina sholat. Jadi cicing sakedeng etate saukuran maca subhanallah. Nah, di dia aya dina genep tempat. Anu kahijina teh nyaeta antara maca antara takbiratul ihram jeung maca iftitah. Jadi dina sabada takbiratul ihram memeh maca doa iftitah di dinya teh kanyat cicing heula sakeudeung. Anu kaduana antara maca doa iftitah jeung maca ta'ud. Tah jadi siapa ada maca doa iftitah di dinya ge ayat tempat cicing dina samewe maca kana ta'ud. Jeung nu katiluna teh antara maca fatihah jeung maca ta'ud. Dina maca fatihah sabada maca fatihah mewe kana ta'ud teh di dinya aya deui cicing sakedeung. Wa baina akhirul fatihah jeung antara akhir fatihah jeung maca amin. Jeung nu kalimana nyaeta antara maca amin jeung maca sunah. Jeung anu kagenepna nyaeta antara maca surat jeung ruku. Jadi sabada maca surat di dinya teh kanyat didinya teh bisa cicing sakedeung memeh dilanjutkeun kana ruku. Kitunya. Nang-nangna bos. Cukup, coba anda simpulkan. Jadi simpul nama cicing sakedeung dina salat teh aya genep tempat. Anu kahijina nyaeta antara takbiratul ihram jeung maca doa iftitah. Anu kaduana antara maca doa iftitah jeung maca ta'ud jeung anu sajabana. Cekap sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah penampilan peserta yang kelima.